Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Hatur nuhun Pak Rahmat Taufik Hidayat ti Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge kum mekawadia balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Cipanon Indung, masih yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Gitu kanca. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajeng kendei. Sok ah kanca, madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun Cipanon Indung, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka paribasa genteng kadek legok tapakna. Munasabah lamun rika teh nepi ka teu inget di bumi alam. Sama sakali geus teu inget deui kana guguritan anu kungsi ditembangkeun di sakola dasar. Cenah ge eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Lamun kasasar nyalampah badan anu ketempuhan. Ah, duit kadinya nyakan ca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Beca menang haja neang pelayan hotel. Geus ngabagu keur nungguan nurek tumpakna. Pikeun rika balik lantaran moal dianterkeun ku mobilna Om Jono. Trojo rika kaluar ti kamar dituturkeun ku Om Jono nuang karibung ku barang-barang beunang balanja tadi. Sanajan bener ayeuna geus luis deui, buukna beres sarta beungeutna geus diusap wedak saulas. Kitu deui dua bibirna nu semu-semu kicup ipis geus dipulas ku lipstik merek Elizabeth Arden. Tapi lamun dititen kalawan taliti tembong parobahan beungeutna semu-semu pucet. Atuh dina leumpangna oge sanajan terumangieung, tapi tetela dina lenghoyna teh bangun nu laleuleus naker kawas nu paur bisi labuh. Wayahna nya manis moal dianterkeun ku Om teh. Om Jono bari nyarita semua harewos. Sedang rika harita geus nyelegon dina jok beca. Sawios, Om.
Naum teu sono ka mami. Rika ngarindat maksakeun bari nyuguhkeun imutna. Ah. Kapantos aya. Om Jono teu bisa kebat nyaritana, heg ngareret ka Mang Beca nu harita geus anjeuleuh dina sadalna. Mal di tepangan kitu. Rika nanyakeun pinuh kuna da timuru. Om Jono nembalanana ukur ku unggeuk. Bari panon mah teu leupas, neuteup ka nukeur nyang saya. Uguh hayang nganteurkeun mah ngan orok kaya. Ngarasa era lamun kudu papanggih jeung Tante Jumiati. Ongkoh deh dicaram ku Rika. Ulah nganteurkeun. Curiga ku hiji ku dua. Ongkoh pang-pang nama. Manehna oge ngarasa era ku indungna. Jeung bisi pasarandog jeung Tedi deh. Dengis tang tu bakal goreng sangka anana. Sarajan harita balikna kana beca oge. Gegebegan mah teburung. Baku nama sok sieun biicih cuam caem. Sarta lamun engke ditanya, di mana cenah menang balanjaan sakilo bana. Geus matak bingung deui bae, kumaha nyapi jawabeun. Datang ka imah, kabeneran teh, tacan aya nu daratang saurang oge. Atulain deui bungahna. Sanggeus mayar tambangan beca, ngagentak manehna muka konci panto, bus ka kamarna. Barang benang nak balanja, bes-bes bae dientepkeun dina lomari pakeanana. Sakur alat-alat kecantikan mah, dijarkeun dina meja hias. Geus kitu, deg-deg manehna ka tukang, muka panto, nubrasna karohangan dapur. Deg-deg nyampeurkeun biicih. Kakuatanana, geus rada pulih ayeuna mah meusan. Henteu lalungse teuing. Ngan ari linuna mah. Tacan leungit pisan. Tacan uih geuning mami teh bi. Pokna nanya ka biicih, gek manehna diuk dina bangku dapur. Tacan eng, hariwang buku bibi mah. Biicih bari neuteup ka Rika, teu bisa dipaling, deudeuleanana asa beda. Oh, ngadon ngobrol panginten sareng Tante Mary. Rika ngalius micin banget. Ngerasa paur ditutup kubi icih. Ari, Deni deh tak canka dia. Kan tos tadi mau angkat dewe. Wartos nama. Bade teras ka Den Mustopa. Tekan tos lami sumping deh dan tadi. Biicih mereka terangan. Aduh naruskin Rika nya. Rika nanya sewot. Ya kan tenan we. Diwartoskeun. Mio sareng Om John. Rika riuk nareuwas. Ah henteu atuh, mung disebatkeun angkat we sareng juragan istri. Mung dendenin unih heun teh, mari ku bibi disebatkeun. Disebatkeun yen tilas kekenalanana mami. Ah henteu atuh Neng. Bibi ge gaduh emutan. Mohon nuhun we atuh bi. Eh, ka mami ulah disebatkeun nya bi. Yen Rika mio sareng Om John. Mohon mangga Neng. Mohon kitu we bi nya. Ya lumayan bi kanggo jajan. Rika bari ngepeulkeun duit kana dampalengan bi icih. Jadi tuna mah nyogok meureun supaya ulah nguar ngai Rusia. Bi, nyuhun kan jahanet we Rika mah bada ibak. Nuhun atuh Neneng. Bada ngebak mada, itu gatos saya lagi cai panas mah Neneng. Mah gak tuh Bi, kemada cucul-cucul heula. Rika bari kajero deui. Beres mandi, awakna karasana seger. Bus Rika ke kamarna ngadon ngagelehe. Barasat. Naon-naon nuka kara kalampahan tadi. Ngadadak nembongan deui. Ngalangkang dina bibir panon. Memang, mimitina mah. Manehna teu gampang-gampang serah bongkokan. Setekah polah babadug motah yang lepas. Tapi beki lila tanagana beki suda. Ongkoh deui.
lila-lila mah bet matak nyurung kui hiji parasaan nua gedur di jeroin dadana. Nga jadikeun manehna tunduk taluk tepisan baha. Malah antuk nama manehna sorangan nu jadi malik narajang kalawan agresif pisan. Memang geus nasib aing kudu kieu meureun. Pantesna teh Tedi moal malire deui ka aing ayeuna mah. Nu sajen geus tangtu. Paling-paling aing teh bakal jadi boneka hirup. Jadi cocokan setiap lalaki pikeun muaskeun hawa nafsuna. Tapi make dipikir silo atawa susah. Kening mami oge teh burung senang. Kitu gerentes Rika harita bari gogoleran di kamarna. Sabot keur kitu, gerung-gerung. Sada aya mobil asup ka pakarangan. Reg eureun. Rika ganjang ojengkang muru janela kamarna. Horeng indungna nu datang teh. Ngadadak. Ter. Je jantungna moyeg sarta badana ngaleper. Ras ku kalakuanana tadi sieun katohyan kunu jadi indungna. Ku kituna, ngageuwat manehna unggah deui kana ranjangna, ngagoledag api-api sare. Kanca dangu sadayana. Rupana bae indungna teh jalana terus ngoreleng ka tukang. Kadenge sora tatanya ka Bi Icih. Ari Deni gesumping Bi. Nadana jelas pinuh ku karisi. Parantos juragan. Mung tadi teh angkat deui. Cariosna mah badeka Den Mustofa. Sora Bi Icih nembalan. Ari Rika aya di lebet. Henteu init-initan. Henteu. Koprak-koprak. Kadenge nu leumpang ka tengah imah. Rika geus boga sangkaan yen eta teh indungna. Ku kituna gancang manehna malik nyangigir api-api nu keur sare. Kletrek. Kadenge bebendul panto kamarna aya nu muterkeun. Reket. Kadenge panto kamar dibuka. Tapi teu lila ngareket deui nutup sarta taya sora nu nyampeurkeun. Bisa jadi indungna teh ngan saukur nempo wungkul. Seterusna ngelok deui ka tengah imah. Tegung si lila, kulutrak di sada nu mukakeun panto hareup. Ketruk maju ka tengah imah. Sanajan Rika geus bisa ngira-ngira. Yen nu datang teh pasti Deni. Manehna ngahep-hep we ngadedengekeun. Tetela. Teu salah sangka anak-anak. Kadenge sora indungna nganaha-naha. Terus ka mana Deni? Wayah kieu name sumping. Tante Yumiati dinanadana nu kurang senang. Dupi tante. Terus ka mana deui kitu? Hamdan kalah ka malik nanya. Sarwana pada-pada kurang senang. Nada tadi ge, tante matos wangsul deui ka dieu. Oh, gitu tante. Kadenge sora Hamdan ngandung kata percayaan. Deni mah kawas nunyian pucuk ti girang. Taruskeun we atuh ka Bi Icih. Ya, sanes andamel pucuk ti girang tante. Sanaos bade sadinten tiput oge. Deni mah teu aya hak ka ngaharu biru. Pirakaning jalmi ngamangan deuh. Hamdan kadenge terus leumpang. Reket sada panto dibuka. Taksiran bae asup ka kamarna. Deni. Indungna nyorowok, deg-deg kadenge ngudag. Jep teu kadenge sora naon-naon deui. Nupikeun Rika mah, nu keur ngadadempes ngadadengekeun. Jadi nimbulkeun deg-degan oge. Sok sieun terus ka papanjangan pasea. Hek bae terus ngarembet ka manehanana.
Memang teu salah. Hamdan teh terus asup ka kamarna. Manehna ngaluarkeun carita anak itu teh sanyana mah ngahaja. Salah pikeun nutup kalakuanana sorangan. Ongkoh deui. Hatena mah teu burung ngarasa teu ngeunah. Nu dilandarankeun ku kacurigaanana ka Tante Yumiati. Eukeur mah waktu tadi di teang Kalembang teh teu kasampak. Turug-turug make nyebutkeun geus lila cenah balikna ka imah. Padahal waktu Hamdan memeh unggah teh manehna nyimpang heula ka garasi ngarampa kap mesin karasa haneut keneh ciciren mobil teh kakara datang. Hal ieu teh geus cukup ngajadikeun tambah-tambah rasa kacuriganana. Naon sababna pangna Tante Yumiati make ngabohong. Deni, Tante Yumiati ngegerok lirih, nyamperkeun Hamdan nuker cucul-cucul di kamarna. Denaon Tante? Hamdan bari jongjon we ngalaan papakeanana. Sok, sok dikaitkeun kana cup stop. Bendu Deni teh. Tante Yumiati bari nyogrog ka hareupeun Hamdan. Ah, teu pisan-pisan Tante. Daya hak Deni mah make kedah ngabenduan ka Tante. Hamdan bari mukakeun panto kamar. Maksudna mah rek mandi heula. Tapi Tante Yumiati ngagentak ngarawel leungeun Hamdan. Sina mali ka manehanana. Sedengkeun panto kamar ditarik sina nutup. Geus kitu heg dua leungeuna ditumpangkeun kana tak-tak Hamdan. Sedang sapasang panona neuteup seukeut bari dibarengan ku tinggarenang na Cimata. Tante Yumiati cari nakdak. Nya tuh bet nangis Tante. Hamdan bangun kaget. Padahal hatena mah ngagerentes. Yeh. Aksi dulu. Kayak cebreh segala. Cimata buaya dulu. Masalah. Siate mentas ngalakukeun teu bener. Ini mah tuh cariosan teh. Seperti itu percaya baik kata Tante. Ya tuh dah. Cariosan Tante ku ahanjeun. Bohongan teu saluyu sareng buktosna. Tante teu percantan Deni teh nya. Di mana bade percantanna Tante? Tante nyebatkeun cenah tos lami sumping ka bumi. Namun kap mesin masih keneh haneut. Sapertos nu namejol pisan. Deni tadina risi. Risi Deni bendu. Da sanestasna naon Tante teh? Sus Mary kekeh ngajakan ngobrol. Sebera kali Tante pamitan, teu acan keneh bae ngabidian. Begitu tebih we sareng buktosna Tante. Hamdan kaos nu nyentak. Panona males neuteup, nancep, nembus heherang panon Tante Yumiati. Bener-bener Deni Mas. Kaos nu neangan pecang kaadan geuning. Ayo ayeuna urang Kalembang, bisi pajarkeun Tante ngabohong. Tante Yumiati rada heuras nyaritana. Asa nganyari nganyari nahakeur Deni mah. Ari datang ti si Emus, ari beda tingkah. Di kuliahan naon ku si Emus teh? Hamdan ngadilak, hatena mah ngerasa bungah oge. Lantaran jelas Tante Yumiati teh teu pisan ngambe kana naon-naon nu dilakukeun ku manehanana. Nu aya patula patalina jeung Reni. Eta dupi Tante di kuliahan naon ku Tante Mary? Di cana kamana di ku Tante Mary teh? Hamdan males ngahualkeun. Da, ada cekam mana Tante mah? Tante Yumiati ngadadak nyaritana gugup. Beungeut nanyiak reuwas maklum nu boga dosa. Kakara ku sakitu oge jol-jol ngerasa paur we. Sieun kaboker kalakuanana. Teu ka mamana? Namung di bumi we. Teu ka mamana? Namung di bumi teu aya geuning. Cing. Angkat ka mana Tante teh? Deni. Kadenya heula tadi teh. Katah nu santoso. Rupina Deni teh tadi nyusul ka Lembangnya. Tante Yumiati kakara sareh deui nyaritana.
sanajan ari hate mah tetep masih keneh gegebegan. Kita terus ke mana deui? Henteu deni. Bilep mi. Ah. Deni mah dieur. Tante Yumiati bari ngarangkulkeun leungeuna kana punuk Hamdan. Tante, kukitu team masing-masing pada rumah saboga dosa. Sarta itu iyo ge satekah pola pada boga maksud pikeun nyumputkeun naon-naon nu dilakukeunana. Munasaba dina pada ngambil hatena teh. Estu ni ngebrehkeun lelewa nu kaleuwihi. Sangkan teu katohyan lampah siwahna. Teu kadongdon linyok bohongna. Padahal mah. Dua nana oge puguh buaya wungkul. Nuhirupna ukur pinuh ku kapal suan. Kanca dangu. Rika harita geus kaluar ti kamarna. Diuk di patengahan. Bari macam majalah. Panona terereuh ngareretan pantok kamar indungna. Nutita tadi oge terus bae. Nutup sarta teu kadenge guntrengna nu cacarita. Padahal waktu Hamdan asup saterusna dituturkeun ku indungna. Kungsi kadenge hoghag. Teu beda we tinu pasea. Sanajan ngan ukur samar-samar. Tapi manehna geus bisa ngira-ngira. Yen indungna jeung Deni teh keur paloba-loba omong. Salila-lila Rika cungelik di tengah imah. Eta we listrik ge geus dihurungkeun lantaran geus mimiti poek. Tante Yumiati jeung Hamdan kakara tingkurumuy kalaluar ti kamarna. Ukur ngareret ka Rika nu harita keur diuk nyorangan. Duanana ting laleos langsung ka tukang rek marandi. Rika mah ukur nempokeun bari teu ngaluarkeun ucap sakecap. Ngan ayeuna mah manehna bet jadi beda rasaan. Mun keur waktu ti heula-heula mah mirengeuh hubungan indungna jeung Deni. Nusak itu intimna teh. Manehna tara ngabogaan rasa naon-naon. Tapi naha ayeuna. Bet ngadadak timbul hiji reaksi nu ngagedur di jeroan dadana. Nu dilantarankeun kurasa ngahyabna hate. Asa dipapanas kunu jadi indung. Malah hatena mah make ngagerentes sagala. Kedong Dora mendengar buti aing. Ulah dikira Rika teh teu bisa ngarebut deui mih. Kanca dangu sadayana. Sabot ngadaguan biicih nuker masang meja. Ngatur meja makan nu dimaksud teh. Tante Yumiati, Hamdan, katut Rika ngariung di tengah imah. Ngan Rika mah kawas nu teu ambil pusing. Manehna jongjon we macam majalah bangun pogot naker. Jiga anak kitu soteh. Dahatena mah teu leupas keur mikiran Hamdan. Bakuna mah sok sieun heg dicaritakeun ka indungna. Yen tadi teh manehna oge kungsi init bebarengan jeung Om Jono. Sanajan bener Hamdan teu nyahoeun saha-sahana. Tapi mun dibejakeun ka indungna, geus tangtu bakal barabe oge. Lantaran indungna piraku teu tetelepek natanyakeun. Hayu ah, urang mam heula. Tante Yumiati ngajakan dahar. Jung manehna nangtung miheulaan. Nyakitu deui Hamdan geus cengkat tina korsina. Ngan Rika nu tetep we diuk malah teu ngareret-reret acan. Rika? Tante Yumiati bari merong ka Rika anu keur jongjon maca. Bade naon mi? Rika nyeta-nyeta we kawas nu kakara eungeuh kana pangajak indungna. Hay urang mam heula. Sok tunah heula majalah mah. Mangga we mi,
Sabios rika mah keti pengker. Ai. Kunaon rika teh? Betara-tara ti sasari. Bundung rik. Dumeh ku mami ditinggalkeun sapoe jeput. Nah, na make pundung. Kapan rika ge? Hamdan. Maksudna nyebutkeun yen tadi oge rika ini ti imah. Ngadadakan deuk nyaritana. Lantaran sakilat. Kabirengeh panon rika ngerejep meri isarah supaya ulah digeruhkeun ka indungna. Kumaha deni? Tante Yumiati ngareret ka Hamdan. Ngarasa kaget oge, peda Hamdan nyaritana teu diteruskeun. Ah, sumuhun, na make punung. Kapan rika ge aya batur bi icih? Sanes kitu rik. Hamdan bisa naker nyelenggorkeunana. Bece mah, itu tadi oge ngeprek bae di dapur. Itu tiasa dianggap batur keeng. Rika ngebalius, nyumputkan banget na. Ngadadak barerem. Jung, maneh nanangtung. Untung. Tante Yumiati teka tutuluyan barang tanya. Kloyong bae nyamperkan meja makan. Sekali ya mah tiluan anak oge pada ngejejempe maneh. Teu seperti biasa na. Dina dalharna teh sok dibarung ku gorgar cacarita. Pangpang nama nu mata kaget teh Rika jadi ngadadak lungguh. Ari kahartina ku Tante Yumiati mah tangtu anakna teh rada keheuleun. Lantaran tadi berang ku manehna ditinggalkeun ampir sapoe jeput. Tapi beda deui tumrapna ka Hamdan. Manehna mah leuwih-leuwih ngerasa kagetna. Naon sababna pangna Rika tadi mere isarah supaya inditna tadi berang ulah dibejakeun ka indungna. Oge saha atuh sanyatana lalaki nu mawa indit Rika teh. Nah iya kitu nu jadi sababna pangna kudu disumput salindungkeun ka Tante Yumiati teh. Cenah umurna geus tengah tuwuh ceuk bicih mah. Moal kitu. Mah bisa jadi. Salilana aing aya di dieu oge, tara kapanggih. Tapi saha tuh manehanana teh? Gancadang. Nepi ka waktu sarare. Tante Yumiati mah geus milhaan asup ka kamarna. Ku kitu teh mah, kaayan badana kacidalungsena. Beuneung disebutkeun. Dina poe ieu mah manehna teh loba pisan ngagunakeun tanagana. Hamdan atuhnya kitu keneh. Manehna geus merenahkeun maneh nuturkeun Tante Yumiati. Ngan bae manehanana mah teu bisa buru-buru reup sare. Hatena teu tentrem, dirobeda ku rupa-rupa pikiran nu teu weleh napuk kana uteukna. Geus poguh mikiran kalakuan Rika oge geus metak butek. Ditambah deui mikiran Tante Yumiati anu teu kurang-kurang matak nyurigakeunana. Ras deui inget kareni anu sakitu totomplokanana. Ah, kawasna. Satungtung manehna hirup mah moal bisa dipopohokeun. Kukituna. Hamdan teh jadi teu bisa reup. Gawena ngan gulang-guling ngenca ngatuhu. Sagala pikiran nu ayeuna keur meujeuhna napuk teh ngan saukur mangrupa hiji pananya nu taya anggeusna. Lantaran hiji oge taya pisan pi jawabeunana. Anu antukna Hamdan kalah ngarasa lieur sarta hareudang nu taya papadana. Tungtung nama. Jurut manehna turun tina ranjangna. Kojengkang kaluar ti kamarna. Maksudna mah rek niis heula di tengah imah. Ari brai manehna muka panto kamar. Ari breh teh. Rika mah masih keneh cendeluk nyorangan. Kawasna manehna oge keur loba nu dipikiran. Semu anu keur uleng ngalamun. Da eta we barang brai Hamdan mukakeun panto. Kabireungeuh manehna siga nu ngorejat reuwas. Kesan bobo rik. Hamdan bari ngoloyong nyampeurkeun. Gek milu diuk dina korsi anu pagigir-gigir jeung korsi nu keur didiukan ku Rika. Dacan,
Mami tos bobo deni. Krika nanyakan indung nak. Oge nyebut nak Hamdan tetap terobah. Atos. Paingan atu dikantunkan. Krika bari ngegelenyu. Hamdan ngaran juga kaget. Terbiasana Rika ngaluarkan ceritaan nu sarupa kitu. Naon? Deni saperos nu kaget gini. Rika bari tetep penggelenyu. Nya tang tos mata kaget atuh. Rika masa pertos nu Hamdan teu kebat nyaritana. Saperos nu naon ari Deni? Rika nya sedek. Geledag maneh nanyang saya kana panyarandean korsi. Sapasang panona ngareret ka Hamdan, bari tetep ngagelenyu, nyuguhkeun lelewa nu teu sawajarna. Sapertos sanes ka mamih bae. Teu pantes Rika nyarios kitu. Nah, naha bentenna mamih sareng Rika? Rika bari seuri dipengkek. Rika mah. Hamdan ngebelieurkeun panenjona. Hatena beuki kaget bae. Mireung peta lakuna Rika nu memang lain ti biasana. Tapi lantaran manehna teu oleh ngarasa panasaran hayang nyaho. Saha sanyana lalaki nu tadi beurang nyampeur teh ka Rika? Pok bae manehna nyarita deui. Ari tadi anu amang sareng Rika saha eta teh Rika? Balai uninga gitu Den. Nya kan tenan we atuh. Sapertos nu disumput salindungkeun geuning ka mamih mah. Teu kedah uninga. Rika ngagelinyu deui. Berijung manehna nangtung. Langeor ninggalkeun Hamdan muru ka kamarna. Mamih asup manehna malik ka Hamdan anu keur manco nuturkeun ku panenjona. Gelenyu teh. Rika imut deui lalep naker. Jurelat. Res bae. Badana kahalangan kupanto kamar. Nu ditutupkeun. Ai. Bener-bener matak teu kaharti. Pamolahna. Asa jadi bararada pisan. Eta di lalaki teh. Saha. Namun si Teddy nyahoeun. Jeung. Eta sorot panona asana teh budi umbar naker kepan aing teh piraku sugan Hamdan tungtung nama narik napas jero naker rek ngadoni is teh kalah ka jadi tambah hareudang tungtung nama bus bae Hamdan asup deui ka kamarna ret ka Tante Yumiati nu keur jongjon ngageubrak. Tante anjeun oge sarua. Sarua deui jeung anak anjeun. Pada-pada ngandung Rusia. Ti mimiti poe tadi anjeun nembongkeun laku peta anu disumput salindungkeun. Tapi ulah ngeunah-ngeunah. Pasti kukuring kabeh ge bakal dibolekerkeun. Kitu gerentes hatena Hamdan. Bari anteng netep beungeut nu keur sare. Geus kitu kalacat deui manehna unggah kana ranjang. Kuledag ngedeng gigireun Tante Yumiati. Tapi tetep we panona mah buringas taya pisan pitunduheun. Kanca dangu sadayana. Pasugih jeung Bu Sajaah. Nyaeta Bapak Kukut Indung Reni. Sama sakali teu nyahoeun. Kana sakur kajadian di imahna. Anu aya sangkut pauta jeung Reni.
Bahasa tiola teh hamdan ributan jeung tadi dina peutingan pesta. Kebeneran keur nyaraba ka Jakarta. Atuh anyar-anyar ieu bahasa hamdan peuting-peuting dikarepku ku Sidi jeung ku Usman. Harita teh keur lalajo bioskop. Malah waktu hamdan sapoe jeput ulukutek di imahna kadua reni. Sama sakali deui teu nyahoeun. Ku kitu teh mah. Pasugih jeung busajaah teh antepan teuing. Tara yeuh daek barang geureuh sumawona mun jeung mapatahan mah tara pisan. Dipikirna ayeuna mah jaman kamajuan. Geus lain waktuna kudu ngungkung anu jadi anak ku aturan nu dianggapna ortodok. Ari petalaku inung bapa nareni teh taraya pisan di imah. Resep indit-inditan. Eukeur mah deui. Indung nareni teh. Sok ngadagangkeun barang-barang emas. Bogana hiji toko emas. Atuh pasugih salaku hiji pagawe di perusahaan swasta. Saruana deui. Langka aya di imah. Lantaran getol neangan objek di luar. Pikeun namah-namah panghasilanana. Kukituna. Pikeun reni mah. Asa jadi laluasa naker. Boga rasa diantep karepna tara digetrik-getrik kudu jadi inung bapa. Jadi geus teu kudu heran. Lamun Reni jadi ngaberung lir kuda tanpa kadali. Dina campur gaulna. Boh jeung itu boh jeung ieu teh. Es tuning bebas naker. Taya regag rumegagna deui. Mun keur basa waktu hahadean jeung Sidi. Reni teh benang disebutkan tepati mijah teuing. Lantaran sok rajin dipapatahan ku Sidi. Kawasna mun teu kabur ka pegat mah hubunganana. Reni teh moal ngalakonan hiji kajadian nu sama sakali teu dipiharep kunu jadi inung bapana. Ngan bae. Nasib Reni memang geus kitu kuduna. Hayo make kapincut ku Hamdan. Sanajan bener dina soal rupa mah aya onjoyna tibatan Sidi. Tapi talajakna tebeda we ti setan anu mindarupa atawa jurig anu nyeliwuri pangaruh kabejadan akhlakna anu geus jauh pisan nyimpang tina bebeneran. Mun keur waktu ka tukang-tukang initna ka sakola teh salilana oge Reni teh sok dijajapkeun ku Sidi. Nya kitu deui dina balikna sok ngahaja disamper make pespana. Tapi ayeuna mah manehna ngetrik we ngagunakeun dampal suku. Kukituna sakur nu ngabogaan sungut usil mah teu burung sok ngagaronjak ngageuh-geuikeun. Saperti dina isuk-isuk harita datangna ka sakola teh Reni ngalenghoy nyurangan. Karunya nya euy. Bagong lieur teh ayeuna mah tara aya nu ngajajapkeun. Cek Rudi bari nuduhkeun ku Rindatna ka Reni anu harita ngarong heap ka kara datang. Heueuh, ngan salahna sorangan. Kurang kumaha tuh satiana si Sidi. Dasar si Reni mah kalau lebih teuing. Ramlan ngaheuhan. Kumaha kitu euy? Exit si Sidi teh. Joni nemrong bari panona mah mureleng ka Reni. Bes dicempal euy. Tapi bodina mah boleh juga. Rudi semuku metap teu beda we tinu nyiram neuleubuah ngora. Beunang atuh aya namanya digaet. Joni curing hak. Barona teu leupas nempokeun Reni nu geus campur jeung babaturanana papada awewe. Dasar si laing mah ucing garong teu kaop we neuleu bagong lieur teh. Tramlan nyigeung ka Joni. Dicempal sote, bane we. Digayet ku si Deni. Rudi nyarengeh, bari nepak tak-tak Joni. Digayet si Deni. Kapan si Deni mah? Lain geus jadi mitohana si Teddy. Hus, nu tarik teuing sia ngomong teh. Mangkading bisi Teddy ka karajol.
Rudi ngahuit. Kapan si Deni mah geus jadi bapak terena si Rika? Joni kawas nu panasaran. Dasar we si Deni mah ucing garong. Beh, sehuna si eta mah. Ongko geus bosenan we meureun euy. Hayang ganti sasaran. Rudi ngahehe. Ai. Si Sidi deui adunya make eleh ku si Deni. Nya bener we kata. Awewe rayungan mah kitu tah. Kudu jempal sing jauh. Tapi bejana lain deui cenah nafsuna si Sidi teh. Nah eta we waktu si Deni kaprego peuting-peuting maranan. Cenah bejana teu wudu ripu tah di karpu kuduaan ku si Sidi jeung ku si Usman. Kan untung we kaburu datang si Emus. Wah, mun teu kitu mah hanteu tah si Deni teh bakal konyol. Si Emus si keyep apu. Kini ngaya gua make misahkeun we. Teu muriang cenah misah nu gelut. Joni bari nyarenge. Hus. Lain lawrakeunan euy. Si Emus teh. Si Sidi jeung si Usman duanan oge ngajarongkeng. Teu sangka euy. Si Emus teh batok kulu eusi madu. Rudi bari luak lieuk sieun kanyahoan kunu diomongkeunana. Ah, ku tante. Atuh boga musuh aya namanya si Emus teh. Ah, harita ieu teu nanaon. Da barang prung mah itu oge pada teu nyahoan sahasana. Ngan barang si Sidi jeung si Usman geus ngajarongkeng kakara pada Sidi kanyahokeun. Rudi mere penjelasan. Aduh kanca, cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.